Info terkini setelah kemarin erupsi Gunung Tangkuban Parahu, Lembang masih aman, guys. Waduh. Aman, guys. Aman, guys. Aman, guys. Loba jelema keneh, guys, di dieu teh. Loba pisan, loba nu narongkrong ya, Bu. Kamari beunang teh nepi ka dieu teh. Tuh. Henteu, aman ih. Tuh aman, guys. Mun rek nongkrong mah nongkrong we nya, Bu. Eh, jebrak jebrak. Tapi guys, tetap dingin Lembang teh euy. Tuh tingali. Mantap kieu atuh ya, udara segar daripada mikiran cinta mah geus we lah ngirup udara segar. Aman, guys, Lembang aman. Tah. Suara motor. Ah. Aya nu nyetel wayang euy warung belah ditu. Tuh pak tik jebrut.